Surat Al-Isra kene Ibu. Surat ke-17 ayat 28. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqik. Ila unuqika wala tabsutha kullal basti fataq'uda maluman mahsura. Inna rabbaka yabsutur rizqa liman yasha. Liman yasha'u wa yaqdir. Innahu kana bi'ibadihi khabiran basira. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wala taj'al, dan janganlah kamu menjadikan yadaka maghlulatan, tanganmu terbelenggu, ila unukika, kepada lehermu. Wala tabsutha, dan janganlah juga kamu terlalu mengulurkannya, kullal basti, dengan seulur-ulurnya. Fataq'uda, maka itu akan membawa kamu maluman, menjadi tercela, mahsuron, menjadi menyesal. Inna rabbaka, sesungguhnya Tuhanmu, yabsutur rizqa, ia melapangkan rezeki, lima yasha'u, terhadap orang yang dikehendakinya, wa yaqdir, dan juga menyempitkannya. Innahu, sesungguhnya ia, kana, keadaannya, bi'ibadihi, terhadap hamba-hambanya, khabiron, maha memperhatikan, basyiron, maha melihat. Ikhwatimar rahimakumullah, alhamdulillah urang lajengkeun deui tafsirna dina ayat 28 surah Al-Isra. Masih kene berkaitan dengan berbuat baik, tapi lebih spesifik dalam masalah berinfak, bersodakoh. Kemarin kan berbuat baik kepada kerabat dekat itu adalah berbuat baik dalam bentuk apapun, termasuk dalam bentuk harta. Nah sekarang lebih spesifik dalam masalah harta. Allah di sini menyindir supaya tidak menjadikan tangan itu di belakang, terbelenggu ke belakang, dan juga tidak boleh terlalu mengulurkannya. Jadi, kia Bu, gitu. Kamu teh kieu tah. Kamu teh kieu. Ulah kitu teh, aya nu sok kitu. Ibu-ibu perelekna. Jadi eta teh Ibu isyarat, demikian pula mengulurkan. Mengulurkan itu adalah majaz, yang berarti kiasan bagi orang yang tidak mau berinfak, kikir, dan kiasan terlalu orang yang boros dalam berinfak, dalam mengeluarkan harta. Kunaon anu kikir diibaratkannya seperti orang yang membelenggukan tangannya ke belakang. Nah,
sabab kan aya rek infak mah ku panangan ieu ku ramo nyandak heula candak kaluarkeun teras pasikeun lamun pananganna kieu kumaha nyandakna cukup ngarau ke sikunya. Nah, dipasikeunana kumaha dialungkeun tah. Itu jadi perumpamaan bahwa orang saking kikirnya tidak mau memberi kepada orang lain sampai tangannya dikitukeun. Nah, kemudian yang kedua wala tabsutha jangan juga dibukakan, diulurkan. Nah, diulurkan mata lamun diulurkan mata nyesa kabehanana. Kieu Bu lamun nyepengan ieu si ramo teh kan nyekal buka hiji buka dua buka tilu buka opat buka lima murag ieu lamun misalna nyepengan hiji lepas bisa kene kacepeng dua lepas bisa kene kacepeng tilu lepas masih bisa nya rada berat opat geus murag ieu lepaskeun teh komo sadayana 5. Nah, orang yang berinfak sampai boros tadi yang terlalu mengulurkan itu akibatnya tidak tersisa dari hartanya sedikit pun. Nah, enak misalnya geus murag kabehanana tinggal naon Bu? Tinggal ngegel naon? Curug data kabagian kan murag cepengan. Nah, maka iwatimah rahimakumullah ini adalah petunjuk dari Allah Subhanahu wa taala bagaimana kita berinfak dengan sebaik-baiknya. Nah, sampai nanti akibatnya di akhirnya itu kalau kikir itu membawa kepada tercela, kalau dia itu terlalu berehan, terlalu bro-broan itu membawa kepada penyesalan. Menyesal, anjakannya loba teuing. Nah, nanti kita bahas. Aywatimar rahimakumullah, ini adalah kaitan dengan masalah infak itu harus kita yakini bahwa tidak semua yang kita terima dari Allah Subhanahu wa taala adalah hak milik kita, ada milik orang lain. Karena harta itu bukan untuk disimpan. Di teangan nya teu dititah ge di tareangan, tapi disimpen teu digunakeun. Nah, ini Bu yang tidak boleh mah tawa dihitung-hitung nya begikeun ka ku Allah disindir wailun likulli humajatil lumajah alladzi jama'a malau. Nah, orang-orang yang mengumpulkan harta kemudian menghitung-hitungkan. Allah itu memberikan menciptakan harta itu bukan untuk itu, tetapi untuk memenuhi kebutuhan manusia dan memberikan manfaat pada orang lain. Da harta mah sakumaha ditahan-tahan ge hiji waktu keluar mah keluar, sifatnya seperti itu, maka tidak boleh ditahan-tahan kecuali untuk yang hak. Maksudnya bagaimana? Kalau itu perkara yang haram maka kita wajib untuk menahan harta tersebut keluar. Nah, da hakikatna henteu murni meunang urang sadayana eta harta teh. Aya bagian-bagian tangan orang lain termasuk aya qadar Allah yang memberikan sehingga harta tersebut milik kita. Sok Bu, aya anu boga sawah, sawahna nu saha? Nu abi nu meuli nya. Nu meuli cing aya meuli sawah jeung cacing-cacingna. Aya di sawah aya cacingan? Berarti namun cacingna di dinya dibeli teu? Nah, make peser. Aya belutna. Nah, sudah termasuk? Sudah termasuk. Kumaha mun di jerona aya minyak bumi, aya taneuh kapeser teu? Da abi mah teu meser minyak bumi, abi mah meser taneuh sok. Maha sok. Sok, jeung belutna, jeung cacingna, jeung laukna, jeung jukutna. Bener eta teh meuli jeung eta? Teu Ibu, teu termasuk karena bagian eta dikersakeun cacing jeung belutna indit ka ditu moal bisa diaku. Ya sawah nu urang, sawah nu batur, cacing ka ditu, eta sia mana belut? Kan di dia imah mana teh. Teh kitu Bu, teu kabawaan kitu. Nah, maka iwatimah rahimakumullah tidak hakikatnya
semua itu berdasarkan hak kita, dan karena bukan sepenuhnya ikhtiar kita, ada hak orang lain. Nya cenanya anu naon anu boga sawah komo hektaran cenanya nya bener meuli mah secara akad kepada manusia, tapi karena dia itu nadah cai hujana leuwih loba tibatan urang terusnya manfaatkeun angina leuwih loba tibatan urang, nyokot can panon poena leuwih loba tibatan urang. Nah eta teh pada dasarnya Allah mengingatkan itu bukan mutlak menang urang nya gitunya. Iya betul, itu dibeli dengan uang kita berdasarkan akad administrasi yang dihalakan oleh agama. Tapi sisi lain itu harus disadari juga. Urang teh ku gedena jeung ngaloban harta teh otomatis mengambil harta-harta atau maaf rezeki Allah Subhanahu wa taala lebih besar. Nya. Urang nu bogana imahna ngan ukur sekitar 7 tumbakan nya nadah caina ge 7 tumbak we sakitu. Anu lega nadah cai hujana teuwih loba. Itu maka ikhwati rahimakumullah harus disadari bahwa kita itu memiliki harta bukan mutlak atas hak kita, atas ikhtiar kita. Maka Allah memberikan hak orang lain kepada kita. Nah, berupa apa? Berupa sistem yang disebut dengan zakat ataupun infak. Nu dagang nepikeun ka bisa meuli. Eta menang ikhtiar manehanana henteu. Allah nu ngagerakeun hate nepikeun ka daek meuli ka dinya. Kumaha we carana? Nya. Nu dagangna sarua pahareup-hareup. Nu hiji payu, nu hiji teu payu. Sarua dagangna teh. Kunaon nu ieu payu, nu ieu teu payu? Allah nu ngagerakeunana. Kumaha we carana? Maka iwati rahimakumullah, nah di dieu urang sadayana kedah gaduh kasadaran bahwa tidak semua harta yang kita miliki itu berasal dari mutlak ikhtiar kita. Dan oleh karena itu ada hak orang lain, termasuk ada hak binatang, ya Bu. Ada hak binatang juga, termasuk ada hak sasatoan bisa jadi dina urang. Nepikeun ka kamari teu kapake mubazir, ternyata hak cucunguk, hak beurit jeung hak bilatu. Da urang teu kamanfaatkeun, ngan urang mah dosa, bilatu mah teu dosa meunang nu buruk oge. Nah, maka iwati rahimakumullah, Allah Subhanahu wa taala berinfaklah. Nah, berinfaklah. Nah, ini perkara konsumtif bagi manusia dalam berinfak. Konsumtif mengeluarkan harta untuk memenuhi kebutuhan adalah hak yang mutlak bagi manusia. Tetapi oleh Allah Subhanahu wa taala diperingatkan jangan sampai kikir, sampai kamu tidak bisa memberi kepada orang lain. Ya, kikir marek bahasa naon wae goreng. Ya. Ai kikir, ai jelema kikir resep kan kikir. Jelema pedit resep teh kanu pedit. Nah make pedit atuh. Si berarti naon jadi kawin. Sekali deh ya Bu. Ai jelema pedit resepeun teh kanu pedit. Buktina cenah kieunya si pedit teh keur dibagi tuangan ku batur da mana mah jarang abagi. Terus ku batur teh dibarena saeutik. Nah urang sakieu mane mah pedit, teresep urang mah. Cek nu pedit teh. Jadi Bu, goreng-gorengna sifat pedit mah nu peditna oge ngewaeun kana pedit. Ya gitu. Goreng-gorengna sifat bahil matak walau nepikeun ka sebat maluman itu membuat kamu tercela. Da kitu pedit mah nu pedit oge geuleuheun kanu pedit komo anu bageur pasti geuleuh gitu. Tapi kan jelema loba nu teu sadarnya ai di peditan batur embung terus ai teh sorangan tuh gitu. Nah gitu. Lah nya matak bahasa nage nya tiba heula ngerege hese
buntut kasirang naon deui cap jahe keket mengkene apa nu ngeunaheun kadenge naon teu ngeunaheun ibu da memang nya kitu anu pedit oge geuleuheun ngewaeun kana peditna bakhilun. Nah makanya ini ku barudak diajarkeun al bakhilu aduwullah nu musuh nu koret kan kamu Allah ibu goreng-goreng. Nah maka iwatimah rahimakumullah sampai di sini diperingatkan wala taj'al yadaka maglulatan, janganlah engkau membelenggukan kedua tangan ke lehermu. Iya bu, aya nu si koret bu. Nah, anu paling koret terkenal sa-alam dunya Yahudi. Sanes Yahudi. Orang-orang Yahudi itu terkenal dengan kekoretannya. Nah, kayak itu pernah temu kejadian bu, orang Yahudi teh keur masak sate, ngebakar sate, wah seungitnya bu. Sate teh katebak angin ka orang miskin anu gigireunana bu. Nampikeun ka seungit kieu, nikmat sate. Cek orang miskin teh nya ngambul. Si orang Yahudi teh apaleun? Los ya. Bau sate urang di Ambon datang maneh cenah ngilu ngangse kana sate urang bayar cek aja anu miskin teh urang kudu mayar naon ngaeta ngangse sate anu dibakar ku urang kayak heula cenah itu jadi ngangse bau sate ngangse cenah ngeunah cenah seungit nikmat cenah. Nah, aya moal cenah bau sate lamun urang teu ngabakar sate moal aya, kudu dibayar. Ieu curang miskin teh. Nyebut ka sahanya kasih Abu Nawas carita teh. Was ieu cenah urang ditagih ku orang Yahudi kunaon? Nya eta ngambeul sate. Ngambeul sate kudu mayar kan bingung urang teh cenah. Cek Abu Nawas, geus ka dieu urang pamayarkeun. Dia Yahudi rek naon rek mayar ambeul sate nu tadi sok atuh bayar kaluarkeun tah duit dirham tring nah kitu cokot deui si Abu Nawas teh da buru-buru cokot geus lunasnya lunas naon dicokot deui ku maneh bieu kadenge sorana tring nah kadenge teu kadenge lunas kan si ieu ngambeul sate maneh ngadenge duit kencring cenah lunas. Cek orang Yahudi teh nya cenanya aya nu leuwih koret di batuan urang. Ieu bener ka kitu tah koret-koretna. Tah orang Yahudi mah bu terkenalna teh mun nginjem loba sok dibayar, mun nginjem saeutik tara dibayar. 1.000, 2.000 tara dibayar. Pira ge 1.000 tatagih wae atuh bayar pira mah. Nah gitu. Jadi jangan seperti itu. Nah, iwatimah rahimakumullah, Allah melarang kita untuk berbuat bakhil nih, berbuat kikir. Nah, wa may yabkhal fa innama yabkhalu an nafsih. Siapa yang berbuat kikir, maka sesungguhnya dia itu kikir terhadap dirinya sendiri. Nah, ibu mere anu berehan hoyong teu? Nya nu sok mere ka ibu teras ibu gado rezeki hayang mere teu? Hoyong nya sanajan can boga ge teu boga ge geus aya kahayang teh. Ayeuna ibu nu koret ibu boga dahareun hayang mere teu? Kunaon? Santai koret. Koret. Sudah koret. Eta teh mun boganya na ibu. Ibu kanu koret teu boga hartana teh keur bereunana hayang mere teu kanu koret sekali deui aya nu koret nya terus ibu teh teu boga harta atawa tuangeunana teh aya nu koret teu boga duit hayang mere tuh nya bu kanu koret mah tong wakama aya eueuh oge hayang. Nah maka iwatimah rahimakumullah. Nah itunya jadi kekoretan. Salahnya bab koret mah. Bab koret mah wah ibu
totalitas. Bahasna ieu timar rahimakumullah dina bahasa Al-Qur'an mah koret teh aya dua, aya bakhil, aya suha. Suha. Bakhil mah koret keur batur. Suha mah koret keur batur jeung keur manehna sorangan. Bakhil. Jadi bakhil mah kieu bakhil mah. Ieu boga dahareun batur embuh mere tapi keur manehanana wah rebo kitu nya. Anu suha mah keur batur teu daek mere keur diri sorangan oge kere. Duit loba, baju cap sabun. Duit loba, baju cap sabun hadiah teh daek meuli. Duit loba mu kadaharan hayang tinu lain, hayang dibere ku batur. Tan kitu teh namina suha. Dikersakeun barang tuang jeung batur. Jeung baturnya makan-makan, Bu. Makan-makan yeus, nah ayo makan-makan. Tah anu bakhil mah Bu masing-masingnya artos nanya masing-masing padahal mah batur oge geus ngatieun tapi mana mah jeung masing-masingnya ku sabab naon geus kasieunnan ti heula tah eta nu bakhil Bu. Nu bakhil mah Bu dina nalika kitu nalika pas rek mayar teh embung duit sorangan kaasaan ku embung mamayarkeun. Anu suha mah nya nu batur embung mang mayarkeun nu manehanana ge embung mayar tak tuang ruwo saudaranya pas waktuna beres rek tuang aduh kajamban heula nya lila teh balik-balik jelema teh nya ieu anu nagih saya mau bangga silakan kalau mau bayar nah yang sapang mayarkeun heula pas datang sapaleun dipangmayarkeun ayo sok mayar sen mayar nah entos terus pangmayarkeun oh kitu hatur nuhun ada mah apa strategi teh Bu modus. Nah jadi cek sederhanana Bu urang lamun keur barang tuang jeung batur teu daek mangmayarkeun ka batur geus bakhil teh. Tapi lamun urang nepikeun ka ngahindar sangkan dipangmayarkeun ku batur suha teh namina Bu. Suha wa mayuqa suha nafsuhu faulaika humul muflihun. Siapa yang menjaga dirinya dari kesuhaan, bakhil yang sangat akut terhadap dirinya, maka dia orang-orang yang beruntung. Mata Ustaz Ucu mah ngadang buku terapi bakhil. Tapi kudu di terapi. Sabab penyakit Bu, penyakit hate koret mah. Penyakit hate koret mah bung mereka batur. Jadi dina hatena teh mikirna teh keur sorangan we, tidak mau berbagi. Nah, eta bab nu kahiji, bab koret. Nu kadua juga sana Allah otomatis dalam ayat ini wala tabsutha kullal basti. Ini dikatakan dengan badal yang menjadikan jamak. Jadi bentuk masdarnya wala tabsutha kullal basti. Jangan kamu mengulurkannya terlalu pas. Diulah nepikeun ka memberi dengan tanpa perhitungan juga. Di sini pernah Rasulullah SAW dalam riwayat Ahmad dari Jabir dan Ibnu Mas'ud ja'a gulamun ila Nabi SAW faqol datang seorang anak disuruh kepada Nabi Muhammad SAW. Jadi itu Nabi Muhammad SAW ngabagi-bagikan baju terus nepikeun ka beak baju nate nu dibagikeun nate datang ieu budak teh terus datang inna ummi tas'aluka kada wa kada abi dipiwarang ku si mamah nyungkeun acuk ieu nah da dibejana keur ngabagikeun acuk nate indungna nya nate indungna nu nita ibu sakapong kitunya nita kaditu jang kaditu nah tapi ternyata kata Rasul ma'ing dana yauma syai'un kami sudah tidak punya baju lagi untuk dibagikan. Nah, iya polosna budak patakul laka aksini komisoka eta atuh gamis nu dianggo cenanya keur abi eta polos-polosna budak dipenta baju nu keur dipake. Ai Rasul ku bere-berehanana saranya faqala aqamisu fadafa'ahu ilaihi dibuka gamis nu dianggona dipasikeun ka eta budak.
Nah, kemudian wajalasa fil baiti uryanan, dan Rasul duduk di rumahnya tanpa memakai baju, jadi lancingan we hungkul tengah ngona naon. Kemudian wa fi riwayatin Jabirin, dan pada riwayat Jabir fa'adana Bilalun li sholati wa antadara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Bilal adan, orang-orang menunggu Rasul untuk sholat, tapi senar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak keluar juga. Kemudian sampai orang-orang teh kamana gelisah Rasulullah SAW. Fadhahola ba'dukum faidahu wa'arin. Lebat bu ka kamar Rasulullah SAW, ka bumina, ternyata Rasul tidak memakai pakaian. Tapi ka kitu Rasul kunaon teh salat teu aya acuk abi teh. Nah ka mana acukna? Dipenta ku budak tita saha si ibu itu. Jadi Rasulullah sampai seperti itu. Ku dermawan-dermawana Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sampai seperti itu. Tapi menurut dugaan beberapa mufassir, turunlah ayat ini ketika kejadian itu terjadi. Wala tabsutha kulal basti. Tong kitu-kitu teuing merek mah. Tong kitu-kitu teuing. Nah, bisi ada celah untuk setan membawa kamu kepada penyesalan. Oh. Atau Rasul ulah dipasikeun teuing sadayana, atau Rasul teu nganggo naon. Sampai seperti itu. Walaupun Rasul mah dengan tingkat keimanan yang sangat kuat dibikeun bu jeung gamis. Urang mah tong waka anu dipake, nu dicekelan oge cantang tuh dipasikeun. Nah, di cantang tuh dipasikeun. Sampai Rasulullah SAW seperti itu. Nah, kemudian watimah rahimakumullah. Nah, bahkan sebenarnya Rasulullah SAW saking dermawannya itu, Rasul dikatakan fa innahu alaihi salatu wasallam lam yakun yudakhiru syai'an lil ghad. Rasul mabu tara nyimpen tuangan keur enji. Ai urang mah nya beas saminggueun, sabulaneun, na kulkas nepikeun ka aya anu naon buruk, nu basi. Berarti eta teh nyimpen eukeun engke. Nah, kunaon make di stok. Nyieun CF saat numpang boga. Nah, Rasul itu kebiasaannya tidak pernah menyimpan untuk besok. Mata keningannya aya hadis nyebatkeun sumping ka Siti Aisyah, aya tuangan teu neng, teu aya Rasul. Berarti teu aya nu disimpen kamari. Dan disimpan kamari. Nah, sampai seperti itu Rasulullah SAW. Wa kana yazu'u hatta yasudda hajara ala batnihi minaju'i. Bahkan ketika Rasul tidak punya makanan dan lapar terasa dalam perutnya, Rasul mengganjalnya dengan batu. Jadi Rasul nyimpen batu teh ku sabab ngaganjel lapar, urang mah nyimpen batu teh ajagaan anu keluar. Ternyata nyeri beteung cenah nyimpen we batu. Kalau mah nyeri beteung cenah. Rasul tuh sampai di taliannya bu. Dina patuangan ana batu teras we geuningan nalika ruku kerekek cenah. Teras nalika sujud kerekek. Ieu sahabat nepi ka panasaran salat di mana ieu. Pas dugikeun ka rengse panasaran. Umar bin Khattab mah bu peka ka Rasulullah SAW. Dicabak patuangna teh batu bu. Pika ceurik Umar bin Khattab, kami siga umat nu siga kumaha nepikeun ka ngantep anu jadi nabi na lapar samode kieu. Rasul mah bijaksana. Umar cenanya tong kitu abi alim engke dina dinten kiamat teh dipayunkeun ka Allah Subhanahu wa taala mempertanggungjawabkeun ngaberatkeun ka umatna. Gitu Rasul mah itu kepentingan pribadina minta ka umatna tanapi-nepikeun ka diselebarkeun tanya naonna sorbana itu Rasul mah nepikeun ka kitu. Maka iwati iman rahimakumullah sampai seperti itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam berinfak nepi ka teu boga nepi ka teu aya. Lalu apa maksud ayat ini? Apakah ini bertentangan dengan Rasul dan para sahabat yang berinfak dengan sedemikian hebatnya? Abu Bakar menginfakkan seluruh hartanya,
Ditanya, apa yang kau sisakan untuk keluargamu? Aku menyisakan Allah. Umar bin Khattab memberikan setengah dari harta yang dimilikinya. Rasulullah SAW damnya itu ketika melaksanakan ibadah haji cukup dengan 1 ekor kambing, tapi ku Rasul 100 ekor kambing disembelih untuk bentuk damna. Teu asa-asa impak teh. Apakah ini bertentangan dengan ayat yang tadi yang melarang untuk memberikan dengan tanpa ada perhitungan? Nah, maka iwatimar rahimakumullah, ayat ini tidak bertentangan. Ayat ini justru membuktikan bahwa orang-orang yang mempunyai keyakinan pada Allah Subhanahu wa taala dan keimanan yang sempurna, dia tidak ada perhitungan di dalam berinfak. Dan Allah tidak membiarkan mereka dalam kelaparan. Ayo rezekina leuwih gede. Jadi keimanan seperti itu. Maka Rasulullah SAW dalam berinfak itu adalah orang yang paling besar keyakinannya pada Allah Subhanahu wa taala. Demikian pun para sahabat yang mengikutinya. Urang lamun kitu sanggup? Sanggup, Bu? Tanya so. Ayeuna sanggup teu? Berat. Nah, berat Ibu. Namun misalnya dipentes gitu. Nah, kayaknya tong waka nyanggupan ngabeakeun harta keur infak. Nyanggupan eta we nu kahiji ulah koret heula. Sanggup? Ulah koret. Jadi ulah koret. Nah, batasanna kumaha Ustaz lamun teh disebut koret? Keur kabutuhan pribadi aya tos kacukupan, aya leuwihna pasikeun. Lamun keur kabutuhan pribadi nepikeun ka dibikeun saware keur batur, maka itu tingkat berinfak yang lebih baik. Tapi yang penting mah eta Bu, kebutuhan untuk pribadi dan keluarga tercukupi dan lebihnya itu diinfakkan. Nah, itu jadi terutama lamun misalnya aya nu minta, nah pasikeun. Karena orang itu ada duanya, aya nu wani minta, aya nu teu wani men. Sanajan duanana sarua butuh. Nah, kemudian buat timar yang makumulata, eta sanggupan nu kadua, kalau misalnya tidak sanggup karena memang pada dasarnya manusia itu memiliki sifat seperti itu. Dia merasa berat, dia merasa berharga, dia merasa sayang terhadap apa yang telah dia dapatkan dan punyai. Maka Allah pun tidak membunuh sifat itu, tetapi Allah mengarahkannya. Bagaimana bagi kita ayat ini tidak dituntut untuk berinfak sampai sedemikian rupa menghabiskan harta yang kita miliki, tapi infak yang dimaksud di sini adalah al-iqtisad, sineger tengah dengan perhitungan matematis dan objektivitas, sehingga tidak sampai kepada ketika keluar harta tersebut ada rasa penyesalan. Gitu. Maka kemarin geuningannya, contohkeun 100.000 rek dikakeun celengkeun. Lebar teu? Lebar. Cenah saeutik we, cenah 10.000 atau 10.000 teuing piraku. Maka berlakulah sineger tengah sampai pada level tidak ada lagi penyesalan ketika mengeluarkan itu. Nah, itu yang dimaksud oleh Allah Subhanahu wa taala. Jangan sampai kita tidak berinfak, tapi juga jangan sampai karena berinfak kita menyesal. Untuk teman-teman. Jadi bagaimana mendudukan tentang hadis ini, tentang hadis tentang Rasulullah dan para sahabat yang sangat berehan, Ibu, sampai totalitasnya sangat tidak diragukan dengan ayat ini yang melarang tidak boleh berinfak dengan tanpa perhitungan. Nah, bagi mereka yang keimanannya dan keyakinan pada Allah Subhanahu wa taala sudah tinggi, maka silakan infak. Silakanlah berinfak dengan tanpa batasan apapun, dan itu tidak dilarang dan tidak termasuk pada israf, karena itu fi fi'lil khair, pada perbuatan yang baik. Tapi bagi mereka yang keimanannya belum seperti Rasul dan para sahabat,
masih perhitungan matematis dan objektivitas terhadap kebutuhan, terhadap keinginan dan sebagainya, maka berinfaklah dengan sineger tengah, dengan sedang-sedang saja, tidak termasuk kikir dan juga tidak termasuk berlebihan. Urang masih gana didinya nya tengah nya tuh minimal teu berehan siga Rasul oge nya urang teh henteu koret. Da anu teu koret mah berehan mere tapi cantang tuh berehan. Cantang tuh berehan. Sedang-sedang saja. Emang tadi rumusnya nya Bu dari sesudah kebutuhan lebihnya. Yang kedua, yang sekiranya tidak kita akan bisa manfaatkan, tidak akan kita dan keluarga kita makan, lebih baik secepatnya diinfakkan. Jadi lamun misalnya si bapak mawa duren, ibu jeung barudak teresep duren, daripada buru-buru bus basi, enggal-enggal pasikeun ka batur nu resepeun duren. Nah, atuh si bapak teh nya make mawa nu teu dipikareskeun. Oh, ternyata keur sorangan eta mah. Naon si bapak carekan mawa teh nu teu dipikaresep hungkul. Naon da bapak mah teu mau mawakeun keur mamah, ieu mah jang bapak. Sok heran. Nah, gitu ya Bu. Jadi seperti itu infak itu. Nah, bagaimana supaya kita meningkat baik dari tadinya nu koret mah eta mah terapina sarua ucu mah kudu terapi bahilna teh. Nu Bu, teu koret. Mun mere ngadeg-degen nih. Mun mere ngadeg-degen nih Bu. Nyangon panyanten yang anu 100.000, nih anu 1.000 itu teh panas dilan. Nah, mun kitu keneh tong kada di terapi Bu, dengan ilmu, dengan pembiasaan, dengan meyakini bahwa rezeki yang kita dapatkan itu tidak mutlak dan suatu hari akan hilang. Bu, dengan hilang. Nah, anu sineger tengah siga urang yang masih banyak objektivitas dalam berinfak, hitung-hitungan jeung kebutuhan. Nah, supaya meningkat itu, maka oleh Allah Subhanahu wa taala kita diajarkan untuk berinfak itu dengan cara sederhana, Bu, melupakan apa yang telah kita infakkan. Jadi cek Rasul teh kitu. Nah, mata keningan aya peribahasa. Wajib nginget kahadean batur ka urang haram. Ingat-ingat kahadean urang ka gitu Bu. Nah, cenah nepikeun ka samodaya kitu. Rasul pernah mengatakan ketika ketika ada harta zakat yang kemudian dikatakan tidak boleh untuk keluarga Rasul, maka Rasul mengatakan innama hiya ausahin nas. Hanya saja zakat itu adalah kotoran manusia. Jika kotor manusia. Maka dari keterangan Rasul tersebut, infak itu harta yang kita keluarkan dalam bentuk sedekah, zakat atau apapun, ieu teh ibarat kotor tina diri urang jeung tina harta urang. Nah, tak puntennya Ibu, lamun tos miceun kokotor sok diinget-inget tara. Ibu tos BAB sok diinget-inget tara. Nah, make tara. Nah, gitu. Infak nu kurang kaluarkeun oge kudu lil ibarat piceun kokotor tong diinget-inget. Ya mah dikaluarkeun mere ku mere teh diinget-inget we. Napikeun kanu dibere mangas poho urang mah nu mere inget keneh. Aduh. Kumaha Neng? Aya keneh atuh seep teh acan kue teh. Naon ibu eta teh 2 minggu kamari masihan ka abi teh. 2 minggu ditanya keneh. Kenging Bu, matak cek Rasul teh sangkan ningkat nilai keikhlasanana jeung nilai keyakinan ka Allah dalam berinfak. Carana sederhana, pohokeun nya tak urang tos miceun kokotor mah tara diinget-inget. Muka dua, kokotor mah Bu teu patut teu layak diomong-omong. Ceuk sia Bu tadi abi miceunna meni lucu laletik ciga domba tuh geulah kan. Tak itu kotor mah Bu, tong disebut-sebut
Da mere gede oge ai hakna dikaluarkeun mah teu jadi hade. Zakat Bu 2,5% dari harta yang dimiliki teh 1 juta. Abi mah nembe tos zakat dibikeun tah 1 juta. Ih ngomongkeun kokotor geuleuh. Tah lamun urang ngayakini eta sebagai kokotor moal diomong-omong. Era kumaha tuh Ustaz sangkan karasa eta teh kokotor, Ibu emut. Namun dagang teh mah urang teh teu jujur sa gemblengna. Nu dagang susu murni dicayan teu? Ongko dagang susu murni tapi rasa stroberi. Atau geus teu murni. Nya Bu, cok Bu. Punten nya nepikeun ka tong wakama anu biasa-biasa. Tingkat anu gara rede tah pabrik-pabrik industri oge Bu. Loba bohongna. Ya, nanti pernah ayam mikapnya Bu, mikap, mie anu cup, nu tinggal di cina cai Bu. Eta si mina teh nyangsang di tengah, handap kosong, luhur kosong. Gede wadahna teh Bu, malah tambahan bonus 70% atau 15%. Dibuka mah Bu setengahna. Nah, kalau teu malah anu rame mah pas palebah kue kaleng tas lebaran pas paket. Kalengan. Pas dibuka teh Bu, aya kardusan. Pas dibuka aya kardusan, aya plastikan, kakara kue. Anu meuli teh nya geus kabayang teh da, biasana meuli kue kaleng mah dientep geuningannya engke sekat sabaraha tingkat. Dibeli ya murah, meuli nu ieu pas dibuka teh. Tah kitu Ibu. Soknya hakikat nama da teu jujur lolobana masa teh mohon menipu mah teu ngan teu jujur. Jadi teh naon memainkan persepsi orang supaya membeli da anu geus meuli ge teu nuntutnya ngan asa kumaha we. Ibu atuh hargana sakieu biasa anu meser anu pinuh eusina sabaraha pangaosna 100.000 ya sabaraha 50.000 nya wajar Ibu lamun seueur kosongna oge. Tetiasa nuntutnya. Nah, kitu Ibu seseueur nama nu usaha, nu dagang, aya we sadayananya. Maka iwatimah rahimakumullah ta eta nu kedah disadaran teh eta teh kokotor tah dina diri urang sadayana teh nya Bu. Kokotor dina diri urang sadayana dina dagang, dina jasa atawa dina naon wae ge aya we. Jasa sakapeung mabunya. Nah, sakapeung mah geuningannya kudu nama kieu ngalayanan teh tapi sakapeung mah geuningan keur hoream layanan sakaieuna sakapeung mah ngalayananana nya saeuna nu gawe kuduna jam 8 balik jam 4 telat datangna gancang balikna tah eta teh kokotor Bu lamun disadari mah lamun inget kadinya kudu sarua jeung inget nalika miceun kokotor. Ya tong diinget-inget da. Ai micen kokotor mah tong wakama diinget-inget, ditinggali ge henteu. Komo disebatkeun say goodbye. Pluk jung neng ka ditu dadah. Henteu Bu. Nu bogana ge teu daek ningali-ningali acan. Nu miceunna oge. Kitu tah Bu. Kudu kabayang nalika usaha teh nepi kitu meunang artos teh. Meunang artos teh Bu teu sagemleungna kitu. Ada abi mah teu damel Ustad. Abi mah resiko ti si bapa. Kumaha kokotorna? Sok bayangkeun Bu kokotorna. Eta si bapa rasikona angger, ibu melayani si bapana angger teu? Seri. Kitu we atuh sederhana. Maka ikhwati rahimakumullah dengan bersedekah kita sedang mengeluarkan membuang kokotor hati. Membuang kokotor penyakit hati koret, ngerasa sombong dengan pencapaian sendiri, ngerasa bahwa ini adalah hasil keringat dan usaha serta kepintaran sendiri, sampai melupakan Allah dan juga orang-orang yang terlibat sehingga rezeki itu sampai kepada kita. Gitu, tak kusodakoh ta eta teh Bu, kusodakoh. Nah, eta hijinya Bu kedah melupakan. Maka kata Rasulullah SAW,
anfiqi hakada wa hakada wa hakada. Berinfaklah dengan cara anu, dengan cara anu, dengan cara anu. Jadi Rasulullah senang berinfak itu dengan berbagai cara. Hiji waktu Rasul memperlihatkan infaknya supaya supaya terlihat dari contoh buat orang lain. Bahkan kata para ulama, kalau zakat maka harus diperlihatkan supaya tidak jadi fitnah kita tidak mengeluarkan zakat. Tapi kalau sedekah lebih baik dilakukan secara sembunyi, menjaga keikhlasan. Atau Rasulullah justru sukanya teh berinfak dengan tidak diketahui oleh orangnya. Ujug-ujug gue dina keresek teh aya artos 100.000. Ujug-ujug gue bu dina saku urang teh aya artos. Nah, terang saha nu maskeuna bahkan sampai seperti itu. Nah, kemudian wala tu'i fayu'i Allahu alaiki. Nah, kemudian ini kepada sahabat istri, dan janganlah engkau menghitung-hitungnya pula. Nah, jadi jangan engkau lah menghitung-hitungnya pula. Fayu'si Allahu alaiki, karena kalau engkau menghitung-hitung infakmu, maka Allah pun akan perhitungan kepadamu. Jadi gitu ya Bu, lamun orang perhitungan infak maka Allah pun juga akan perhitungan pada infak. Tadinya perhitungan dalam artian tadi perhitungan teh sangat koret itu, kabawa kana koret, bukan perhitungan yang dimaksud tadi setelah selebih dari kebutuhan. Nah, itu nu kahiji. Nu kadua, carana setelah melupakan maka kita juga harus mempertebal keyakinan bahwa Allah Subhanahu wa taala akan menggantinya. Menggantinya kumaha Ustaz? Lamun infak 100.000 jadi 1 juta atau minimal 100.000. Nah, ini yang harus kita pahami. Allah Subhanahu wa taala itu mengganti itu berdasarkan kebutuhan dan juga kekuasaan Dia sebagai Tuhan. Karena yang mengetahui yang manfaat dan maslahat bagi umatnya adalah Allah, bukan diri kita sendiri. Nah, cuman masalah kieu Ustaz. Lamun mengharapkan dunia dengan cara dunia, boleh tidak? Mengharapkan hasil dunia dengan cara dunia, boleh tidak? Boleh. Emang kuduna kitu. Ibu hayang menang untung dagang, teh mengharapkan dunia dengan cara dunia. Sekarang mengharapkan akhirat dengan cara akhirat, boleh tidak? Kudu kitu. Ibu hayang pahala, carana kumaha? Surga. Carana ibadah. Bener teh, lempangnya urang teh beribadah karena memang mengharapkan pahala. Orang-orang rada dibalikeun. Ibu mengharapkan pahala, mengharapkan akhirat dengan cara-cara dunia, boleh tidak? Bisa tidak. Cing, nu bisa tidak naon? Nu bisa iya naon? Jadi orang teh yang menang pahala ku cara-cara duniawi, lain ibadah lah bahasa sebenarnya nama. Mohon. Biasa, contohnya naon? Badai dagang jujur, badai masihan, badai ibu tersenyum. Eta teh ibadah duniawi tapi mengharapkan pahala boleh seperti itu. Bahkan dikatakan ibadah yang sifatnya goer mahdoh lebih luas cakupannya ketimbang yang sifatnya mahdoh. Mengharapkan sholat tungku udah terbatas kan 5 waktu, rakaatna terbatas, maka nu leuwih loba mabu tadi tersenyum. Tak ibu ti angkat di bumi dugi ka masjid. Nya. Mohon untuknya mohon ibu tersenyumnya sanes tertawa. Mun tertawa mah bisi aya anu nonton. Kadi senyum. Akhirnya, enak dibalikeun.
mengharapkan dunia dengan cara akhirat, boleh tidak? Kadenya mengharapkan hasil dunia dengan cara akhirat, boleh tidak? Urang teh hayang hasilna duniawi, harta, popularitas, penghargaan, pujian, dengan cara akhirat, ibadah. Jadi ibu teh ibadah kusabab hayang kapuji gitu. Ibu teh ibadah sangkan aya nu mere. Ieu mah melakukan perbuatan akhirat untuk mendapatkan hasil dunia. Ya. Nah, tidak boleh? Tidak boleh. Kenapa? Karena itu merubah keikhlasan. Ana sederhana kieu. Lamun urang infak 100.000, hayang digantian jadi 1 juta, menang teu? Pelan? Pokoknya mah kagantian we itu. Kayak itu. Nah, ini Bu. Apa cenah cek Allah teh? Anu satu kebaikan akan diganti sampai 10, bahkan 70, bahkan 700, bahkan berlipat rumusna lamun kuno tadinya nu ngarepkeun dunia mah infak 100.000 kudu balik 1 juta. Ieu loba nu stres. Ieu loba nu stres mah. Tapi bisa teu Allah kitu? Bisa. Ngan kira-kira Allah mere teu lamun niata kitu. Niat. Bisa jadi lamun dibere ge istidroj ibu nu kitu mah nyungkun 100.000 bikun. Ku Allah teh nya aya we nu mere 1 juta. Wah bener 1 juta. Cik Allah teh orang tes deui nya. Ieu teh karena Allah atawa karena 1 juta. 1 juta we orang bikun ayeuna mah. Teh 1 juta teh balik deui nangan 1.000. Nah, jadi we nyalahkeun saha? Nyalahkeun atuh nu kitu mah judi ngaranna. Nya, judinya masang 100.000 menang 1 juta. Nya masang 100.000 ge menang 1 juta. Kumaha lamun masang 1 juta? Masang 1 juta teu menang nanaon. Nah, gitu. Jadi tidak boleh mengharapkan hasil di dunia itu dengan cara-cara ibadah yang akhirat. Kenapa? Karena jika tidak didapatkan, dia itu akan merusak pada amalan akhiratnya. Jadi we nama infak teh eureun, naha coba teu datang wae 1 juta teh. Jadi we salat teh eureun, eueuh nu muji eta mah. Jadi we salat teh takbirna naman ki Allahu Akbar, naha da eueuh anu kieu. Jadi we ajak ka teh ngupload deui, da eueuh anu like, subscribe. Ya kayaknya ya, lamun ngaharapkeun like, subscribe, and comment cigana ngaseureun ti baheula jakan. Tapi teh kitu. Oh, penting tapi ka tujuanana lepas. Sudah berdakwah, tapi alhamdulillahnya subscriber nambah, viewernya juga nambah. Itu Bu ajakan no yang biasa. Jadi insyaallah nya Bu. Jadi sakali deui nya Bu. Sakali deui teu kengeng nya Bu eta melakukan perkara akhirat untuk mendapatkan hasil duniawi. Kengeng Bu. Lempengkeun we ka akhirat ngan lamun karasa duniawi. Nah, kieu lah lamun guru sim kuring mah. Lamun urang erek macul. Menang rek maculnya niat teh macul. Terus we menang belut keur macul teh. Candak tong belutna? Candak. Da urang mah niatna ge mah macul. Ngan aya belut. Isukanana macul deui. Nah, jadi teu bener macul teh acak-acakan.
Nah cenah kamari Marapi mah teh aya nama acak-acakan gitu ibu mata kudu ngajaga keikhlasan teh gitu lempeng we erek kumaha wae ge lempeng sesuaikeun tetapkeun eta ngajaga keikhlasan. Maka iwatimah rahimakumullah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam juga sama seperti itu. Nah nanti malaikat pun sama akan mendoakan bagi orang-orang yang suka memberi kepada kebaikan dan keberkahan dan mendoakan kecelakaan, kehancuran bagi orang-orang yang tidak suka memberi. Kata Rasulullah SAW, min yaumin yusbihul ibadu fihi. Tidak ada suatu hari pun padanya hamba-hamba Allah berpagi hari. Illa wa malakani yang zilani minas sama. Kecuali ada dua malaikat yang turun dari langit. Yaqulu ahaduhuma. Salah satu diantaranya berkata, Allahumma ati munfiqan khalafan. Ya Allah berikanlah orang yang berinfak itu gantinya. Wa yaqul akhar yang lain mengatakan, Allahumma ati mumsikan talafan. Ya Allah berikanlah orang yang kikir kehancuran. Tong waka mah ku malaikat nu koret mah ku jelema ge pada nyeceleh pada ngagogoreng. Maka kata Rasulullah mana koso malun min sodakotin tidak akan mengurangi harta sodako itu wa mazadallahu abdan bi'afwin illa izan dan Allah tidak akan menambahkan bagi orang yang suka memaafkan kecuali kemuliaan wa man tawaddu'a lillahi rafa'ahullah dan orang yang bertawaduk kepada Allah Allah akan mengangkat derajatnya. Nah ya Bu rumusan teh mana koso malun min sodakotin tidak akan berkurang harta dari sodakoh. Kumaha Ustaz nyemutanana ieu? Kieu Bu, gaduh 1 juta diinfakkeun 100.000 jadi berkurang teu? Berkurangnya? Berkurang kan 100.000 jadi 800.000. Kurang jadi 800.000. Eta lamun ngemutanana uang itu saja. Nah, bener kieu, sok. Lamun investor punya uang 500 juta, anu 200 juta na diinvestasikan karena bisnis, dia merasa berkurang tidak uangnya? Tidak. Kenapa? Karena dia yakin yang 200.000 itu akan bertambah dan akan lebih. Nah, gitu. Urangnya kitu kudu nama kita sebenarnya sedang berinvestasi. Baik itu untuk kebaikan di dunia dan juga kebaikan di akhirat. Urang mikeun 100.000 ayeuna kasaha ka budak eta budak teh tertanam dina manahna dina pikiranana baheula dipasihan ku si ibu ieu 100.000 geus kolot ibu teh Bu eta budak mulang tarima Bu lain 100.000 deui bro-broan ka ibu malah lain sekali 2 kali eta teh jangka panjang mun ngemutanana kitu. Lamun jangka pendeknya sederhanana kebaikan urang teh geus ngainvestasikan kebaikan. Maka puntennya Bu orang-orang investor bisnismennya mereka mah tidak menganggap ngajajanan klien itu sebagai suatu yang mengurangkan harta. Tapi mereka itu menganggap bahwa itu adalah investasi. Paboro-boro ngajajanan teh Bu. Orang-orang bisnismen manaha dia itu sedang membangun relasi. Lamun geus ngeunaheun nyaman, moal kasasaha balanjana ge. Nah, ibu lamun dagangnya teu asa-asa tanambihan, meser 1 kilo, tambihan hiji tah. Eta teh Bu geus katalian. Anu balanja teh wah di dieu mah ditambahan. Atawa teu bisa nambahan oge. Teu bisa nambahan minimal senyum atawa ramah. Geus katalian Bu. Jadi tidak mengurangi sebenarnya mah. Cuman kita terlalu pendek pemikiranana. Kenapa? Tadi orang bahir itu berpikirannya pendek. Tapi orang yang dermawan itu dia berpikirannya panjang. Panjang. Investasinya hadiah Bu. Mobil hadiahna miliaran.
Kunaon? Karena mereka menganggap 1 miliar yang dihadiahkan itu bukan sebagai pengurangan dari harta yang dimiliki, tapi sebagai investasi yang akan kembali lagi. Nah, meureun jadi lamun cara sederhana mun urang mun urang asa ngurangan wae asa heuleut wae, mun dagang asa nu meulih wae, boa-boa urang teh masih ada sifat matematis, hitunganana masih hitungan manusia, tidak seperti Allah Subhanahu wa taala. Nah, wa timbar rahimakumullah sampai seperti itu. Nah, terakhir tentang innallaha yabsutu rizqa liman yasha wa yaqdir. Orang sok tara habis pikirnya padahal keur pandemi tapi nu payu-payu ibu. Nya ieu mah teu pandemi ge nu teu payu. Cek dagang teh pandemi corona mah nya jadi teu payu nya. Jadi ngurangan dagang abi mah teu alhamdulillah teu ngurangan. Oh bener nah bisa kitu. Da tiba heula ge aweun mah li. Jadi mari, ini tengurangan. Dapat lagi tepayu abi macam ini. Nah, Ibu, jadi sahabat masuk teka hatinya, ya Allah lamun geus mukakeun pantor rezeki, teu kagok. Tapi lamun geus ngaheureutkeun pantor rezeki, sarua teu kagok. Ngagejretna ya, Bu. Hotel-hotel di Bandung, bahkan yang berbintang, ayeuna teh geus dipelangan, Bu, rek dijalwal. Sakingnya ya Allah tak keur ngaheureutkeun rezeki. Tapi hiji waktu mah Bu justru aya nu naek Bu teh. Media digital online, komunikasi, provider internet, pulsa, teh naik masa pandemi mah Bu. Naik. Detailna teh Bu. Listrik naik eta teh Bu. Masa pandemi mah. Nah, jadi Allah mah babari nya Bu, nya bisa jadi. Nah, terus kumaha tuh lamun kaitanana dengan seorang hamba dan rezekinya. Nah, ini Bu. Kata hadis dikatakan sebenarnya inna min ibadi la yuslihuhu illa faqru. Sesungguhnya ada di antara hambaku yang tidak selamat agamanya kecuali dia dalam keadaan fakir. Walau agnaituhu lapasadtu alaihi dinahu. Kalau dia dikayakan justru agamanya yang akan rusak. Seandainya Bu, ada juga sebaliknya, ada orang yang kalau dalam keadaan miskin agamanya selamat. Yang dalam keadaan kaya agamanya selamat. Kalau dia dimiskinkan justru agamanya lah menjadi hancur. Maka Allah memberikan harta itu untuk agama itu berdasarkan pertimbangan kemaslahatan agamanya. Nah, jadi orang misalnya teh bisa kene ngaji ibadah tenang tapi rezeki sakieu eta teh Allah leuwih khawatir kalau orang sadayana beunghar justru agamana bakal hancur. Sabab kieu Bu, puntennya sok yuk. Ngaji sakapeung mah ngaji teh nya asna dagang teh tieun wae tutup mending ngaji. Nya dagang teh tieun wae tutup ya mending ngaji. Nah dibalikan ku Allah Subhanahu wa taala, dagangna keur payu nu ditinggalkeun dagang ngaji. Ngaji lolobana mah Bu, kan bae ngaji mah ke aya deui. Alasanana teh kan bae ngaji mah da ku si ajaka osok direkam. Bari tadi lajoan ditage. Gitu Ibu. Entak Allah mah terang dumasar karena kamaslahatan urang sadayana rezeki masing-masing. Nah, maka orang-orang yang bisa berinfak walaupun sedikit itulah orang-orang yang bertakwa. Kerheureut tapi masih berinfak itulah orang-orang yang bertakwa. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala ngajadikeun urang bagian tina orang-orang yang bertakwa. Qul qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi kayaknya Ibu terus
Da buktina oge anu meuli ge dan anu meuli oge matak teu komplain ge tateh geus ridoeun. Susu teh bener asa strawberry.